Buka-buka ke mana cenah tukang cukuran teh ah. Tapi teh dikunci euy. Ye. Anjing kenapa lu? Kunaon? Ye. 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 Ini kunaon? Ulah. Kunaon ulah? Kunaon? Nah, urang boga ide. Hayang ka Cangmung. Hah? Yuk, yuk jeung aing yuk. Ayo we, ayo jeung aing. Ayo, ayo, yuk we jeung aing. Ah, ya teh pasien teh ini sepi. Kieu ieu teh ha. Ah, Tah, apa ngelawan? gini aya pasien. Eh, ka mana? Eh, ayo kan cenah mana yang gacor. Eh, ayo ke siapa? Ke siapa? Bah. Ih, ini batas. Naon? Biasa bah euy. Ieu pasien. Cai ka euy. Jadi ieu teh aya masalah naon? Ah, bah jadi teh kieu bah. Emang ieu teh kan sopan slot wae. Kan lungkat wae. Jadi aya yang menang gitu. Oh, yang menang. Gampang jeung abah mah. Tenang, ayeuna urang dibere mantanya. Ayeuna abah mau heula cai. Zeus keluar gitu. Zeus keluar gitu. Oh no. Janten kieu nya. Ayeuna mah entos ku abah. Ayeuna mah ieu teh nyuhunkeun naon ieu teh? Ah, tos we bah sakitu we lah bah. Nomor togel nya. Ya bah. Nah, nomor teh 7285. LOL. Ah, bah. Mina teu kenging gede alitna we sakieu nya tampilnya bah. Coba deh abah mah nya. Nya, nya. Abe bener-bener sing meunang sok Ya, Bah, yakin ya. Abah kunglo mah sok. Ya, bah. Izin. Bah, ya bah. Ini dengan 15. Eh, bu bu kan. Ah, si anjing. Lebih baik lah. Wah, aing geus ditipu. Baru dak bolo eta mah anjing.